Wilujeng tepang naudai mitra, terutama mitra YouTube di Bang Jaya Official atau Bang Jaya Saparakan Sati Studio. Ngatur kenuhun di studionya, studio iya para mitra sadaya Bang Jaya Official. Gitunya para wargi, atau salajengna para wargi sadaya Bang Jaya ngatur kenuhun. Dongeng nuju di iya teh di hartos nama di garapku Bang Jaya teh sanes nyeta Jawara Haur Koneng, ayeuna teh para wargi teh karaos mincak bagian kasalapan. Oke, kami terasa daya Mang Jaya haturkeun nuhun ka wargi-wargi nu sami-sami ngabandungan acara ieu. Mang Jaya haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mangga para mitra bagian kasalapan urang lajengkeun. Moa bosen-bosen Mang Jaya umajak ka mitra sangkan noel watching sareng para mitra. Eta subscribe dong oke di toel para wargi. Aduh makin seueur subscribe Mang Jaya haturkeun. Harus bingung para mitra hiji tanda yang Mang Jaya Official channel para mitra sadaya hartos nama aya anu fans na tenapi mitra na gitu di antawisna. Mang Jaya ngaturkeun nuhun ayeuna carios nyambung judulna Jawara Haur Koneng di bagian kasarapan. Bon kitu deui like share komenna hatur nuhun. Peryogi sadaya oge para mitra oge nu sok ngabagi-bagina hatur nuhun. Makanya kakin, bilu jangan ada mungkin. Para mitra anu mulia, Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badai ngeraskin hanca dongeng nuka tunda. Ye dongeng para mitra karangan Koswara. Para mitra anu mulia, mangga urang teraskeun deui. Malikan carita ngeunaan kaayaan padumukan Sukmawati di jero gedung nu aya di puncak Pasir Samoja. Kaayaan beuki peuting bae simpe jempe taya kadenge lintang soragaang jeung jangkrik ditema ku sora cimeut caricangkas. Sakapeung kadenge sora bul kawas nu nyengakan najan kaayaan. Peuting pohara jemplingna pohara ti isinana pantes tumanina jeung sugema. Mun dipake ngareureukeun awak genah tumanina digunakeun pikeun istirahat. Tapi teu kitu kaayaan Den Sukmawati manehna ngarasa haridang bayeungnya. Hatena teu tenang jajantung terus ngegedur dibarengan ku sasebelakan pangrasa. Pantes lamun rek kitu kaayaan Den Sukmawati lantaran sakeudeung deui kaayaan baris manjing ka mangsa tengah peuting. Waktu nu geus dijanjikeun sakumaha kahayang siluman nu katela Mbah Cakrasena. Baris kaalaman tumiba sedang nyiinah nu dipikahayang kumbah Cakrasena can bisa dikanyahokeun di mana ayana nitah ka Nyimas Centring Keling tetela teu ngadatangkeun hasil. Nyimas Centring Keling nu geus bisa meunangkeun terus dibawa ka pamatuhanana di Gua Warudoyong Pasir Caringin. Tetela dinadatangna ka hareupeun dieu bet lengo. Nyiinah tetela teu kabawa matak pantes lamun Nen Sukmawati ngarasa ambek pacampur jeung keuheul. Oge gegedena mangarasa kuciwa nu taya papadana. Nyoba deui manehna ngagunakeun baskom aya cayan bari peledug nyeungeut deui menyanyieun parupuyan. Gereyem manehna babacaan husu naker ngaluarkeun sakabeh elmu panemu jampe pamake ngaluarkeun sing sakur wawasen nu aya di dirina. Taya lian utamana mah hayang bisa nempo ku panon batin ngeunaan nyiina. Naha ayeuna aya di mana jeung naon sababna pangeueuh ti pamatuhanana Nyimas Centring Keling. Lila Nen Sukmawati menekung mujas medi bari terus gegereyeman. Berai panona beunta mencrong kana cai atah dina baskom bari pokna teh. Hei inah maneh geura nemongan tina pangdeuleu aing gancang geura nemongan buru-buru inah. Aing teu sabar ieu hayang geura bisa mangihan maneh hayang geura nemongan sok geura nemongan. Kitu gegereyeman Nen Sukmawati mangsa peuting ieu ngemat kaya nyiinah sangkan bisa nemongan sangkan bisa katempo ku panon batin. Manehna geus gegebegan hatena sok sieun nyiinah teu bisa kasangakeun ka Mbah Cakrasena mangkaning kaayaan beuki maju ka mangsa tengah peuting. Nganya kitu cai tibang keplok si Jaya nu ngagerakeun tarik naker nepi ka kekerbekan tetep ari nyiinah maku manehna diemat.
nukumanihna di samat dina sina nemongan lempeng eueuh nemongan. Lain deui ngarasana langsa jeung tunggarana keur diri Nen Sukmawati mangsa ayeuna. Geus kasawang mun dirina teu bisa ngantir kana kahayangna Mbah Cakrasena. Dirina baris ngajang gelek jadi wujud nu teu dipikahayang ku maneh. Kurang ajar tetela aing geus teu bisa nenyo kayan si Ina. Beuh, bener-bener kurang ajar ieu mah. Aduh, Sukmawati harita luhlah setengah nu putus asa. Langsa terus nanden Sukmawati di langah uleng anteng miraga meneng. Dina kaayaan keur kitu mangsa keur nyorangan bari aya dina kasusah. Diri Nen Sukmawati sok ngadadak inget kana mangsa-mangsa nu geus lawas ka sorang. Inget kana mangsa manehna baheula babarengan keren jeung Aki Tabri. Gebeg diri Nen Sukmawati ngagebeg. Tapi tungtungna mah baketut baeud komo ayeuna. Dina rarasaan Nen Sukmawati geus nganggap musuh ka Aki Tabri nu matak panineungan manehna mangsa-mangsa basa manehna ngahiji jeung Aki Tabri gancang dipupus. Najan kumaha Nen Sukmawati teu hayang kateterusan di ayun ambing kulamunan ngeunaan hubungan manehna jeung Aki Tabri mangsa baheula. Nu tetela ayeuna mah hayang ngadu elmu, hayang ngadu jajaten, hayang maehan Aki Tabri. Inget pangnejang darta ngajorag ka manehna kana tangtu meunang pangjurung ti Aki Tabri. Nya kitu pangnyi Inah eueuh ge kana tangtu pagawean Aki Tabri. Lantaran Nyi Inah teu apan incuna Aki Tabri. Keur anteng jongjon ngumar lamunan jeung ngumar sawangan. Ana harita teh para mitra keleneng ngejam tembok ngadaplok patengahan imah disada dua las kali. Nanakeun geus manjing mangsa tengah peuting. Cunuk kana waktu ningang kana mangsa. Yen dirina kudu mikeun seba mikeun tumbal ka Mbah Cakrasena. Ngadadak awak Nen Sukmawati ngadeg-deg ngegebeg. Sirah ngadadak karasa berat tetenyoan ranyai kararoneng kunang-kunangan. Aduh, gestapuh 12 yeuh geuleung deui. Waktu namikeun seba ka Mbah Cakrasena. Aduh, kumaha ari geus kieu aing. Aduh, ampun, ampun ting yeuh. Kakarasa umur hirupna. Keur diri Sukmawati nepi ka aral subaha ampun-ampunan cara ayeuna. Kakara saumur dumelah bari ngagem rupa-rupa elmu manehna ngalaman naas jeung apes cara ayeuna. Harita Nen Sukmawati ngagalineng dina tungtung hatena, tapi asana keheulaanan lamun aing kudu eleh ku kayaan. Najan kumaha aing mung lamun kayaan aing kudu jadi nini-nini. Hayang nyaho samemeh sagala rupana katalanjuran aing rek nyieun aka tareka. Pikeun ngungkulan ieu kaayaan, peupeuliheun Nyi Mas centring keling eueuh datang. Aing reksa teka polah ngolo Kangjeng Ratu Mbah Cakrasena. Sangkan anjeuna henteu maksa ka aing, henteu menta si Ina. Memang lain ge Nen Sukmawati para mitra lamun manehna kudu kaleungitan aka tareka. Dina mangsa manehna geus kapepen ku kaayaan. Lain ge saurang jalma nu geus luhur elmuna, pinter nyieun rupa-rupa momones. Kamonesan mun ayeuna kudu eleh jajaten dina ngoninging hareupan. Kayaan Kangjeng Ratu Mbah Cakrasena. Dina mangsa dirina kudu ayeuna keneh nyebakeun Nyi Inah. Bari jeung Nyi Inah tacan aya keneh datang. Tacan aya keneh dianteurkeun ku Nyi Mas centring keling. Bet ngolebat hiji akal tarekah nu datang dadak-dadakan. Jorelat datang hiji akal nu samemehna mah ku dirina teu kapikir-pikir acan. Serenge seuri sorangan nemongkeun huntu nu beres jeung bodas ngeplak. Itung-itung rek ngadoja kana kayaan Mbah Cakrasena. Itung-itung rek nyoba kana ilmu panemuna siluman lantaran najan nya manehna pananggeuhan aing. Salawasna aing kudu dijajah make heulaanan aing teh. Geus kitu majung nangtung lalaunan tapi pinuh ku kayakinan kana kamampuhan dirina Sukmawati kaluar ti jero kamar paragi manehna mujasmedi. Geus aya disaluareun kamarna leos ngajugjug ka palebah kamar Nyi Eus. Nangtung sakedeung pal celina diantelkeun kana palebah liang konci. Hayang yakinna geus sare atawa acan. Tetela Nyi Eus geus sare lantaran kadenge ku dirina Sukmawati kerek Eus. Gegelegeran mepeuskeun kaayaan peuting nu pohara simpena. Gancang eta panto kumanehna diketro. Eus, Eus, geus sare bager? Geus sare acan? Okna Nen Sukmawati dina lentong nu pinuh ku kadeudeu. Jempe eueuh nu nemalan. Ari sora kerek Nyi Eus mah beuki tarik netela ka Nyi Eus teu kudang najan panto kamar diketrokan. Najan digeroan sababara kali oge. Sukmawati keketrok deui kana panto malah ngahaja leuwih tarik batan tadi.
nganyak itu anggar sare cara tadi panto eueuh nu mukakeun. Lis, buka pantona bageur ieu teteh rek ngegeroan. Rek nepungan nganyak itu eis senema gera-gera ieu gugah ieu. Sukmawati harita ngegeroan deui. Nganyak itu nyi eis senemalan anger-anger kerekna tetep gegelegeran nu beuki tarik caratan. Yakin yen kayan eis sare leuwih tibra ti biasana leuwih ngagebra batan sasarina. Buktina apatan sakitu panto kamar haben diketrokan. Manehna haben ngageroan. Eis mungin hudang. Antukna Sukmawati nyerengeh sirik sorangan. Kawas numangi hiji kabunga. Panto disurungkeun lalaunan tapi page. Nyakitu basa gerendel diputerkeun bari panto disurungkeun deui. Anger pageuh netelakeun yen eta kamar dikonci ti jero. Pantona pageuh dikonci ku Nyi Eis nu nyicingana. Keriem den Sukmawati babacaan sakeudeung. Bari panon terus mencerong kana palebah panto jajampeanana. Harita panto ditiup aneh bin ajaib panto dadak-dadakan muka. Memang dina mangsa diri Sukmawati lamun geus ngaluarkeun elmu panemuna. Sigana eueuh nu teu mungkin keur manehna. Buktina panto sakitu pageuhna tibang ku manehna ditiup. Bet dadak-dadakan muka kalayan siga nu babarinaka. Rai panto muka breh katempoy eis keur sare ngageubra. Bari ngekeupan guguling nen Sukmawati sakali deui nyerenge. Ngagambarkeun rasa hate nu pinuh ku kabunga. Brug panto kamar ku manehna ditutupkeun ngan henteu ari dikoncikeun mah. Katayap leumpang ngadeukeutan ka nu keur ngageubra sare. Bareng geus aya gigirinana henteu loba omong deui. Nen Sukmawati teuruy nyabut keris tina cangkengna. Siup beres keris ditubleskeun kana dada Nyi Eis nu keur sare ngageubra. Kontan Nyi Eis hudang karasa beuteung nyeri manehna ngagoa. Panon bolotot mencerong ka Sukmawati. Bangunu heran peda eta Sukmawati nu bageur ka manehna. Aina katempo siga nu kejem jeung galak leuwih reuwas lantaran tina beuteung nancep. Keris nu parat ka tukang tibang ti perahna nu katempo. Teteh, kunaon maehan eis? Duh, kituna bari jeung roroesan hayang hudang tapi teu bisa. Da puguh rasa nyeri nu karana panpo harap pisan nyerina estu eueuh babandinganna. Jaba panon ngadak-ngadak burem ting karunan. Sukmawati lain watir atawa karunya tapi manena gancang nyebut keris. Geus kitu gabres ditubles keun deui nepi ka raca beuteung Nyi Eis. Alatan aya genep kalina ditubles ku eta keris. Tungtungna Eis ngoceak lamat marengan nyawa leupas dina kurungan. Kulapes kubrag sirah nu bie cengkat antuk nangga kubrag. Panon bolotot jeung sakujur awak pinuh ku getih. Luyu jeung kabiasaan manehna, saluyu jeung kahayang atawa parentah Mbah Cakrasena. Sep keris diasupkeun kana warangkana nyelap dina cangkeng. Harita para mitra Nen Sukmawati katara buringas. Panon ngempur hurung kawas nu bener-bener kaancikan ku setan 40, bener-bener dina kaya nu pinuh ku hawa nafsu. Harita para wargi sadaya. Atuh puguh, tuluy atuh Nyi Eis di deukeutan geus kitu. Terus getih muka luar dikenyot ku manehna. Manehna nginum getih sasebeuh-sebeuhna. Ieu mah sugan mah Dracula we atuh para wargi ngaso heula ngaso ngaso ngaso. Para mitra kaum dang, harita awak Nyi Eis geus jadi layon ditiup. Anu memang awak Nyi Eis raca tapak keris ku Nen Sukmawati ditiup bari mapatkeun jampi pamake. Dibarengan ku kerteg hate lantaran hayang ngarobah jirim Nyi Eis. Atuh harita Nen Sukmawati ngaluakeun wawasena. Aneh saperti tiheula basa manehna nyipta guguling jadi layon Nyi Titi. Kiwari kajadian hiji kajadian upohara ahengna. Layon Nyi Eis ngajanggelek salin rupa jadi salin wujud. Robah tina kaya nusanya na wujud eta layon. Lain layon Nyi Eis deui tapi na merobah jadi layona Nyi Ina. Kaayaan persis teu dipiceun sasieur. Siga Nyi Ina nempo kitu kaayaan eta layon Nen Sukmawati lain deui ngarasa bunga heunana jeung atuhunana ngarasa bunga amarwata suta bunga kagiri-giri. Lantaran sakahayang jadi tina kanan. Sapana jadi kabul dirina nu hayang nyiptakeun layon Nyi Ina tetelah jadi kanyataan. Geus kitu mah ragamang leungeunna ngaragamang dipake mangku eta layon nu geus salin wujud.
Bari mangkulayon Nen Sukmawati kaluar ti eta kamar. Lalaunan panto ditutupkeun deui ku jalan ditoker ku sukuna dikait ku jempol suku katuku kebat leumpang jalan tukang. Memang para mitra tanaga Nen Sukmawati lain bantrak-bantrakeun. Komo sabadang inum getih parawan. Geus aya di pipir wangunan gedong belecet lumpat meni gancang naker. Lumpat bari siga nu ngalayang mun sig aya nu nempoeun kaayaan harita. Kana tantu bakal ngarasa heran oge. Rek teu ngarasa heran kumaha lantaran lumpat Nen Sukmawati mawalayon sukuna teu napak ka handap ieu mah ngalayang bari teu ngaritakeun sora nu pohara atur pohara gancang. Sakiceup geus jauh ningalkeun pamatuhanana. Lumpat siga nu babari najan ti peuting. Bari remet ku kakayon nyoran jalan nu lain jalan mam jalan biasa. Tilu mampah ka jalan gede imam apayah nu rarembetan bari jeung kebat cepet ka kalerkeun. Lumampahna Nen Sukmawati mangkulayon harita geus tepi ka hareupeun hiji guha. Nu katelah guha sir naraga. Reg lumpatna eureun suku ngadampatan gog cimogo. Atulayon digolerkeun hareupeunana pok Nen Sukmawati nyarita. Ditujukeun ka Mbah Cakrasena nu ngagegeuh di eta guha. Sanyatana alam siluman nagri Buana Lila. Nun Mbah Cakrasena semahin jisim abdi jaji abdi dongkap kaula nun. Beleng penghareupeun Nen Sukmawati palemah sumut guha. Aya haseup kanal bodas ngabeleng-beleng. Les haseup leungit ngajanggelek wujud hiji makhluk jangkung badan. Malah katempo make mahkota kerajaan sagala rupa. Beda jeung biasana mun datang ka pamatuhan Nen Sukmawati. Ayeuna mah datang eta makhluk teh. Para mitra make pakaian kerajaan cakakak makhluknya kakak Sri Bangunusukanaka. Sugan teh anjeun moal datang ne. Eta didaguan tita tadi ka karajebul ayeuna, borot tadi nama kami rek nyusul ka Anika. Kalawan bakal nyabut sakabeh kasakeun jeung ilmu pangaweruh diri Anika. Sesuai dengan perjanjian kontrak, lamun Anika teu bisa ngirim tumbal ka kaula. Bohongan maneh eueuh bae ngajajapkeun layoni ina. Syukur ayeuna maneh geus datang kula ngarasa bagja. Sok ayeuna Anika geura mulang tinggalkeun ieu layon di dieu. Kasakten jeung ilmu panemu anjeun moal tulus dicabut ku kaula. Nya kitu beukeut Anika nu geulis moal diharu biru moal diganggu ku kaula. Ujug sumangga kaula nu nanging iraha kinten-kintenan dari abdi. Kedah nyangakeun deui sewa ka salira teh kaula nun. Pokna Nen Sukmawati jeung hatena mah ngarasa bungah ku ayeuna Kangjeng Ratu Siluman Prabu Cakrasena siga nu percayaeun kana teteh nyuanana. Engke ku kaula dibojaan. Dikontak ku kaula. Geus pasti engke urang ngayakeun hubungan deui. Kangjeng Ratu Siluman Mbah Cakrasena siri lelenggakan. Bari jeung teteh nyerang sagala rupa atuh dadak-dadakan kaayaan di tempat jadi inggeung sajaba tiganeng. Nuhun atuh mung kitu ieu layon naha baris ditampi ku salira? Nen Sukmawati siga nu tacan yakin kana kaayaan Mbah Cakrasena. Tangtu ku kaula baris ditarima. Jiga Anika geura mulang. Sakali deui Mbah Cakrasena nitah ilit ka Nen Sukmawati supaya gagancangan ninggalkeun eta tempat. Kunyuk sumangga kaula nun. Cedok Nen Sukmawati nyembah bari ngungkeun sababaraha kali. Siga nu bener-bener pohara hormatna. Geus kitu mah gancang malik nu kangan Mbah Cakrasena. Nunangtung keneh gigireun layon belecet lumpat saperti tadi. Suku Nen Sukmawati nu lumpat teh teu napak kana taneuh. Atuh sakiceup ge geus eueuh tidinya. Nya kitu deui Mbah Cakrasena ratu bangsa Siluman nu jadi panangeuhan Nen Sukmawati. Kalayan matuh di alam Siluman nagri Buana Lila. Sanggeus Nen Sukmawati eueuh ti dinya mah gancang ngarawulayon les harita leungit tanpa lebih dibungkus ku haseup bodas nu gabeleng-beleng. Kaayaan eta tempat jadi simpe sedang haseup bodas harina ngabelesat. Asup ka jero guha dina sakiceup geus leungit dibarengan ku cungungungna anjing leuweung babaung ti kaanggangan. Ngaso heula para mitra kaum dangu. Ngaso heula ngaso ngaso ngaso.
Para mitra kaum dangu mangga urang teraskeun deui hanca dongeng. Urang tuturkeun lalampahan Den Sukmawati harita sakiceup geus datang ka pamatuhanana. Langsung asup ka jero gedong kaayaan pohara simpena komo dapan ayeuna mah nu aya di dinya ngantingal dua pasien deui. Sedengkeun nu ngabantu ka maneh napan geus eueuh Ki Burak geus dipateni ku Nyi Nani jeung Nyi Wiwi. Kalayan ayeuna jadi marakayangan atuh bi eme. Pan kudirina geus dipateni Mang Satiheula sapeuting rejeung jeung maotna Ki Burak. Nepi ka ayeuna tacan aya gantina boh kalungguhan Ki Burak minangka jalma kapercayaan. Boh bi emeh purah di dapur tacan aya gantina. Hadena ari nyangumah Nyi Eti jeung Nunung maranehna teh. Manehna para mitra geus ditinggalkeun ku Nyi Wiwi jeung ku Nyi Nani bet siga nu ngadadak cageur tina panyakitna. Nanya kitu siga nu umum ingkah deui ti padumukan Sukmawati nu tetela jadi getol ngabantu ka Sukmawati migawe sakur pagawean di dapur kaasup nyeuseuhan pakaian ngan eis anu kadueul jabat ti kadueul mung campur gaul jeung nu duaan malah aya leuwihna ti eta eis siga nu ngamusuh pisan boh ka Eti atawa ka Nyi Nunung. Para wargi ya siluman ditipu. Siluman Cakrasena ge ditipu atuh para wargi. Sukmawati kumaha hayu antukna ye. Aduh, na tiasa kabongkar panipuanana tapi henteu mangga urang teraskeun. Sanggeus aya di jero kamarna gek diuk eueuh maksud hayang sare nu tetela Sukmawati hayang ngareureuhkeun kacape. Manehna ngarahuh sabawara kali bet jadi gegebegan oge. Gegebegan waktu tadi sok sieun manehna meunang bebendon ti Mah Cakrasena. Pedah Nyi Inah eueuh wae dianteurkeun ku Nyi Mah Centringkling. Oge ayeuna gegebegan deui ku ayeuna manehna geus nipu ranjeur siluman Mah Cakrasena. Pangna kitu sok sieun kalakuan manehna katohyan. Sok sieun katohyan kapanggih pagawean manehna geus nipu ka Mah Cakrasena. Lengtungtungna Sukmawati ngahulang miraga meneng. Anteng naker meniparna pisan. Najan kumaha Sukmawati ngarasa kasieunan. Sok sieun sakur kalakuan manehna bisa dikanyaohkeun ku Mbah Cakrasena. Dina kaayaan keur anteng ngahuleng kana panto kadenge nu kaketrok. Meni ngagebeg Sukmawati harita. Panona curinghak lelembutan kumalayang kanu anggang. Inget kana naon nu geus dipilampah bieu najan kitu manehna masih kene bisa ngawasa kaayaan. Karewas nu satekah polah ku manehna disidem heula dina tungtung hate maksakeun manehna tumanya. Saha? Kuring, tema nu ti luar eta kamar tetela hiji sora lalaki. Kasawangna ngora keneh tur Sukmawati sorangan siga nu apal kana sora. Jang Darta? Bener. Kaanta sekedap. Gegancangan Sukmawati mereskeun paparabotan di dinya. Malah ku elmu panemu nu kapimilik sakali ngebutkeun karemong. Baskom parupuyan katut nu sejen paragi manehna ngalaksanakeun tugas leungit robah jadi kamar biasa bari tukangeun aya tempat sare kaayaan we jeung paragi kamar manehna nu hiji deui sarua nu dipake ku manehna nu najang Darta. Belenyeh Sukmawati imut ngageleunyung ngebrehkeun ka sugeman hate malah manehna boga angkeuhan yen Jang Darta bari nganteur kana sakura kahayang dirina kahayang nu sipatna mandiri. Panto diketrokan di tiluar leuwih tarik batan tadi mepeuskeun ka aya nu simpe. Ngong kadenge omongan Jang Darta sigan teu tereges nakal. Sigan nu dibarengan ambek. Gancang buka panto teh buka ye. Sabar atuh bageur. Den Sukmawati lemah lembut. Montong bugar bageur bari noge lah. Mun teu dibuka ku anjeun ulah nyalakeun kami. Ieu panto amburadul ditejerang ku kami. Ngagebeg oge keur Den Sukmawati. Ngagebeg para mitra ku ngingetkeun kana jadian tadi beurang. Apa nanjang Darta teges ka pangaruhan ku manehna? Na ayeuna bet siga nu sadar deui kana kaayaan. Siga nu cageur tina pangaruh kakuatan gaib nu ku manehna diasupkeun ngaliwatan cai nu diinum ku Jang Darta teh. Tapi najan loba kaheran jeung kapanasaran. Nen Sukmawati masih kene bisa ngawasa kaayaan. Manehna masih kene bisa neger-neger hate. Jung nangtung muru kapalabah panto. Kunci dibuka panto dibedol ti jero. Berai muka breh Jang Darta nangtung didinya. Panon bolotot ngempur hurung siga nu nafsu. Leungeun meureup jabati eta huntu kekerot. Nyata naker lamun nilik kana kaayaan Jang Darta saperti harita. Jang Darta teh geus gembleng lalemutanana.
geus sadar geus leupas tina pangaruh ilmu gaib Nen Sukmawati. Tapi lain ge Nen Sukmawati nu kasebut luhur ilmu, loba luang jeung pangalaman mun kudu keder jeung saber kitu bae. Manehna masih kene bisa imut dibaledogkeun ka diri Jang Darta, imut nu ngandung pangirutea. Malah para mitra Jang Darta dikeletan nu ngandung pamelet. Bari harita para wargi nangtung ngabedega nulak cangkeng. Milu Jang Wengi Jang Darta, nuhun parantos lugai deui, mangga kalebet. Gancang Sukmawati ngaragamang rek nyekel pigelang leungeun Jang Darta. Atuh ku Jang Darta dikepeskeun bari ngagadeud baeun. Ikumaha geuning kuring ku anjeun, ha, Sukmawati? Pokna Jang Darta bari masih keneh ngajega. Ih, da teu dikukumaha, Ujang mah. Tos ulah bendu di luar ye urang kalebet. Ka kamar tos wengi ieu teh. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra kaum dangu, bari ngepeskeun harita leungeun Nen Sukmawati nu rek nyekel deui. Jang Darta miheulan asup ka jero kamar ngajeleng nangtung lajag lejeg di dinya. Bari panoni tenan ka sakuriling eta tempat sedeng Nen Sukmawati nuturkeun tukangin Jang Darta. Sanggeus nutupkeun panto gek diuk dina bibiran Jang, bari teu weleh imut ngagelenyu imut anu kareueut nu matak ngoyagkeun jajantung jalma nu kurang iman. Tapi keur Jang Darta geus jejeg ingetanana, geus leupas tina pangaruh ilmu gaibna Sukmawati, nempo imutna Nen Sukmawati lain resep nu aya sebal jeung cuak. Jang Darta mineng ngarerenghos ngaluarkeun sorak nu tina liang irungna, ngagambarkeun keur bener-bener ngarasa keuheul ka Sukmawati. Jang Darta pok ngaluarkeun omongan kasar gariha. Sukmawati, dukeun iblis? Jawab bananya kuring. Patarasa nu mana Ari Ujang? Eta mah hilap deui, anger ngajawab Sukmawati leuleuy. Nemongkeun bubuden anu pinuh ku daya pamikat. Dikumahakeun tadi kuring? Tah nanaroskeun kitu. Lantaran diri kuring bet di kamar sare, nyorangan eueuh sesah. Tangtu ieu pagawean anjeun. Lantaran diri kuring sorangan, asana keulaanan mun kudu ngadon HS di jero kamar anjeun. Jadi kukumaha Ujang nu teteh lama salira teh aya di piwarang kulem? Saur Ujang tunuh, teteh selaku pribumi, sakedana ngahormat ka tamu piraku, teteh kudu ngantep Ujang sina ngagoler di tengah bumi mah. Teu bisa. Lantaran nu nyata kuring teu inget aya di jero kamar samemehna. Ngan basa kuring hudang bari kana awak kuring aya angin tiis ngahiliwir, kuring sadar kuring tangtu geus ditipu ku anjeun. Inget ayeuna kuring inget, yen mimiti kuring robah perasaan sanggeus ku anjeun dibari nginum. Ih, Ari Ujang mah ayeuna naon teh salira sok suudon, sok awon sangka. Sok bari calik ngobrolna urang ngadeg, sangeuk. Jawab harita Jang Darta. Tuluy nyarita deui. Sok jawab pananya nu sejen Sumawati. Ngomong ayeuna bari munur nyaranekeun tonggong kana pantun. Ceuk beja anjeun boga hiji pakarang disebut keris iblis. Di mana ayeuna? Jang Darta malikan deui pananya manehna basa tibeurang. Samemeh manehna kapangaruhan ku kakuatan gaib Nen Sukmawati. Nanyakeun keris titisan iblis. Ari nu kasepna da teteh mah teu gaduh pakarang naon-naon komo kasebat keris mah. Ningal ge teu acan sok rareuwas teuing naon teh. Atau ngabohong? Jang Darta nyentak. Ih, saha nu ngabohong? Teteh mah tara ngabohong arina naon teh. Bisa naker Nen Sukmawati nyumputkeun kaayaan sabenerna. Waktos naseep.